Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanca mitra sadaya, dulur abah nu jauh di pilemburan, nu aang di padesaan, anu dumugi tetep rengenak di lembur matuh banjar karang pamidang. Menit merulit leungit jam datang sakalibat sirna gonta ganti poe abong hare rasana meh pende. Cunduk waktu ninggang bangsa, leungit poe datang minggu, minggu ini datang bulan. Kamari Sa'ban ngengklakan sumping Ramadan ungkulan. Ramadan tos waktosna miang sumping Syawal. Pajar Ramadan tos bade mengok tuntas. Pajar Syawal ibarna parantos kakuping ku urang sadayana. Awahan takbir ngagungkeun nami Allah Subhanahu wa taala ngagema saantaro jagat raya. Mugi hajatan barokah kasaean kanggo urang sadayana. Wilujeng babulan siam 1442 Hijriah. Taqabbalallahu minna wa minkum. Hapunten nu kasun, pangampura nu kateda, bilih aya basa kirang pernah, kirang titi, kirang peta, kirang yoga-yoga. Malum jalmi teu luput teu lepat tina kalepatan. Topik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng lebaran.